Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sim kuring teh tiasa lurumpaheun. Tiasa gabung gitu nya sareng grup ieu teh. Oh eta mah konten basa eta nya. Nya. Urang teh ieu teh kadongkapan tamu M. Lutfi. Saha? Seti mana? Saha? Dupi ieu teh sareng teteh saha? Nepangkeun nami abi Pak Silvia. Di ujung berung AA. Teh Silvi. Aduh orang ujung berungnya. Sami atuh sarang iya. Salamur. Mohon. Salamur. Mohon apian etatenya. Apian. Apian. Nah gening. Kelak. Nah apian ngarana iya mah. Merk chat. Sopian. Sopian lah coba. Asanjay teh geningan. Mohon asanjay. Penak-penak teh waktu sarita. Nabehnya manggung di Raina asanjay. Mohon laras pisan. Mohon gitu. Alhamdulillah. Iya teh jauh-jauh di ujung berung hoyong. Kolaborasi. Kolab di ujung berung Manawi. Manawi hoyong aya ka hoyong. Duh abi teh hoyong. Ngiring aub. Hoyong ngiring aub sareng suara antara. Hayu terbuka pisan suara antara mah kangge para ditmangers gitu. Nah. Tinggal di kontak wae ka admin Instagram atawa tiasa di WA wae, tinggal di bio langsung weh. Cekidot ka dieu nya. Oh nya mohon. Ieu gitu. salah sawios segmen oge segmen kolaborasi antawi suara antara sareng para ditbangers. Gitu. Mohon dit mohon. Eta. Hayu ah tuh ah. Hayu ah tuh ah. Yuk. Urang buruk yuk. Nembean deui urang ngobrol. Nembean deui ngobrol. Dimasih kesempatan ku Bapak Aceng. Leres. Alhamdulillah. Gacor. Langsung bae urang ka lagu rasa sono. Prung ah.